sejeroning Kitu mang pirang lomba dikokolaken sapan poyan Millangkala Kamerdekan Republik Indonesia di Kabupaten Canjur kaum ibu-ibu ngalakonan lomba ngamandian Budakna tapipikah ngabajuan jeng ngadangdanan Eteta lomba teh dilakkonan pikir ngukur Kaampmpu terta kaatndung ke ka anakna utamanya lebah merhatikan kabersihan jeng kesehatan baru Dakna. kawaskiitu salah seiji Tarkah Goning Mihaat je ngurus barudak, sangangkan tetap bersih jeng sehat di kampung Sindanglaka Des desa Sindanglaka Kecamatan Karang Tenakabupaten Canjur. Para ibu tembong serangat Abdineta lomba ngamandian budak Timiti ngoosokan awak nama ke sabun sangangkan Budakna bersih, Tina kuman, sarta ngawedakan Turtanga Bajuan Budakna. Salah seorang patandang di neta lomba Nurjana nembraken eta lomba ngamandian budak teh munggaran dilakonan di nangare hari rahmi kemerdekaan Republik Indonesia. Masih cik Nurjana eta kegiatan teh mengrupa kegiatan positif lianti ngare hari poyan kemerdekaan oge salaku atikan piken kaum ibu lebah miaat barudakna ku cara merhatikan jengurus dakna Terus ini udah berapa kali ikut perlombaan memandikan Baru sekarang Baru sekarang ya Terus gimana tanggapan Ibu nih Buri, dengan Bagus. adanya lomba ini? Bagus ya. Terus susah nggak? Enggak Enggak ya? Sehari-hari kan nah, Selain memandikan Terus Baju, pakai baju Terus sebelum pakai baju apa? Terus di hmm. dulu Pakai baju lalu. Bagi... <laughs> oh, okay. eta lomba teh ngaja di lakonan Liantirahpoyan bilangkalalah kemerdekaan K70 o4 RI OG piken mepelingan kaum ibu piken merhatiken barudakna sangkan selawasna ngajaga hirup sehatliantik itu penitia mennten ngaliwatan saju meling kriteriakawawas hambalan ngamandian budak cara mereshan anggota awak eta budak tapikah ngabajuan sangkan barudak tembong rapi tur sehat Aliwataneta Lombate dipiharap sakumnakuum Ibu Lewih merhatiken baru Dakna Sewang Sewangan. Heri Setiawan Bandung TV.